Hanya ka unyam injem ka emok ka bangling. Kepaksa HP ge dijual. Pernyetoran. Hah, aing sial. Oi. Yuk. Tulungan euy. Tulungan naon? Sugan maneh butuh HP? Butuh HP mah keur budak. Ya, Yap. Duh, alhamdulillah Gusti, nuhun ya Allah, jadi kuat mayar ka Bang Emok. Hei, naon kakak ditutupkeun? Hei, can dibayar. Naon deui ieu teh, naon gegedor teh? Lain gegedor, lain gegedor, eta HP can dibayar. Nah, udah maneh mah teu ngomongkeun rek ngajual HP ieu ge. Butuh HP teh nya butuh urang mah. Soalnya, Heeh. heuh, lain dek ngajual, nyebutkeun butuh teh kadiekeun. Da teu ngomongkeun rek ngajual. Heeh sih. Kadiekeun deui we eta dek balikan deui ngomong. Ah, balik letah gitu mah. Ah, aing. Aing.